terlalu kepo jadi Barabe. Tuh, menyesat Olina. Coplok cuy. Tuh. Kapan tadi teh buruk bukan baik, matak aing penasaran dibongkar ku aing teh. Tadi mah keur di luhur tayeunana teh di luhur ya. Aing nama ka handap. Jadi arek masangkeun ieunana teh kami hese. Tah. Masangkeun paku ieu na teh hese ngarah kana ieu yeuh nah kul di bor ieu nana atawa ditiupan ku aing teh dieu make kompresor ameh ieu nana ngangkat ieu bisa diasupkeun deui tuh tuh jadi kepo geunan ulah bodo-bodo teuing gitu kieu jadina. Teh tuh tak gara-gara nama ih tadi teh buburuk bukan baik tuh mantap kami hayang suka nih drat tapi dah jika ayah bau dan ketipagihan teh kalakah iya jadi na iya. Terus ya namun kurang orina bakalan naon mana naon hei soko kotor nadei tah hei kul diceritakan teh. Pikir ku anjeun hayang masukkeun ieu kan kuclek kuclek kuclek. Tidak iya gini nangin jelema aing percaya nangin jelema aing percaya siap teh so ya nangin jelema ini nangin jelema ini apa emak siap mulai keling lebih masuk. Ngelehan sih cuy tuh ngelehan atau pindah ke penyengku besot deh ah Polina banyak sakti itu dia ting berbes ngelehan gak siap ini tadi Geolina mana keberpian gini.
kayak hikmahnya soalnya kok kayak kuliah hikmah tuh tadi mas bro tadi mah puluh kumaha. Jadi barang set teh terus untung jadi barang Indonesia aneh teh selamat di Jepang maneh. Mata terasa kejurun ke dewe set teh kalau Pinter-pinter nah batur mau pinter di orang Indonesia orang Jepang warna do bukan di kadalan orang Indonesia cuman enak kuah yang orang kadalan alatnya Abung Sarwati di ditu di Jepang di Mang Ipung ada indah cinta sangat terpengaruh. Kita nuki ya bu mas itu baru-baru itu ya orang Indonesia gitu. Nah, betul.
maksud aing teh. Dikumpar nanti ayah ngeplos nah tuh iya ngeplos tanya ayah ngeplos ayah ngeplos ayah tuh tak tak tuh tak aku pake itu tuh ngeplos tak yang di ngabungka yes, gitu katarima tika di namurenan ayan lah